Kan diberi doa ku Abah. Supaya selamat di akhirat. Puguh keur pas harita eta bah kalah laleungit eta jajampean tak kapapatkeun hiji ge. Laju kudu kumaha ya Aceng mah nya. Nah kudu gawe heula gitu jangan gantian motor si budak. Ya teu ngeunaheun mah. Karena kolotna eta najan budakna bager ge. Ah, geus kamari kudu digantian burung geus tanggung jawab Abah ulah hayang ka kota ka kota kitu kula-kuli kitu. Tah sugan aya milik raja pare can asak lah. Abah ge pusing, pusing aya bae tapi susahna lah. Nya imah nek rubuhnya barolong. Pisusahna aya bae. Oh, kita mau digantian ku Abah gitu. Ge asal sabar bae itu na. Nu ka eta na motorna. Awas itu, Pak. Keur bae nek ngaji mau ngaji, Pak. Ah burung bahnya. Tapi bahasa ieu keneh ieu bae. Kamari pan eta nya kudu.